Serius. Mami izinan we abi mah erek ke Arab jadi TKW. Eh, ini teh Pak Dela dianggap teman kerja kamu cenah kumaha ieu teh ngadon jadi TKW nu puguna Udin sok kumaha aku penengah. Ieu geus nyiapkeun tinggal indit abi mah naon deui atuh geus berat geus nyeri hate. Ayah gak cukup kamu teh udah menyakitin aku teh geus dicandung sok ku ayah teh. Sekarang Pak Dela dianggap teman kerja, ayeuna plat jet rek jadi TKW nuturkeun si Timo teh kumaha ieu. Asa kieu-kieu teuing lalaki teh. Yuh, mami kabeh buktina si Udin sok naon sok naik transferan ka batur teh aya di dieu buktina. Gusti, cik ayah. Biji hayang apal mata kudu dilaminating ieu buktina ieu teh saha ngaran Siti Rodiah teh saha Udin. Cik, Din atuh Din, kamu teh tadi teh nelpon.